dan dititah bunga ke kekehat itu tuh bunga wae. Nah sabar nak tanya manfaat nak siga budak anu dititah salat. Tombol budak kurang itu segede oi dititah salat bu. Bener enggak? Titah maca Quran bu. Tuh. Titah maca salawat bu. Dak kuduna ngebunga. Tapi nah salat teh jadi embung. Tapi nah wiridan teh euy jadi embung. Tapi nah salawat jadi embung euy. Naon nu jadi sabab? Sanyaho kana manfaatna eta kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الذي من علينا وعلى المؤمنين خاصه وعلى العالمين عامه بنبيه وحبيبه ورسوله سيدنا ومولانا محمد وبدين الإسلام الذي جاءنا به سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم خصوصا أوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العلي العظيم. Para jamaah anu mulia oge sakumna anu dina ieu saat anu diberkahkeun pada ngiring nyimak ngiring hadir walaupun jasadna henteu deukeut hadirna tapi kaasup nu hadir melalui media sosial pada ngiring ngagungkeun maulidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagungkeun agama Islam anu dicana kujungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge pada syukur ka Allah ku
ayana diciptakeunana dilahirkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge syukuran deui ka Allah ku ayana agama Islam anu dicanak diajarkeun ku junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana wujud Nabi urang sinar agama Islam ieu adalah anugerah nupang tohaga tohagana. Oge ieu teh sumberna anugerah sakabeh anugerah boh di dunia, boh di alam kubur, boh di akhirat, sumberna anugerah teh dua pang agung-agungna teh. Nyaeta kahiji junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadua adalah agama Islam anu dicanak ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka urang sadayana, ulah pelat, ulah poho syukuran ka Allah. Najan ngariung seperti kieuna jarang, tapi kabungah dina ati mah kudu nganteng. Usahakeun sing nganteng kabungah dina ati teh. Bunga ku ayana junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bunga ku ayana agama Islam. Bungahna urang dina ati urang eta ibadah, eta amal soleh, amal ati. Ieu bunga mangrupakeun asal usul syukur. Moal bisa disebut syukur mun teu bunga ku anugerah. Pahami ku urang. Moal bisa syukur lamun ati teu bunga ku anugerah. Rek jadi jalma anu syukur teh kudu bunga heula atina ku anugerah kakarak bisa syukur. Ari teu bunga mah nya teu bisa syukur naoge. Nah ari bungahna ati ku anugerah eta kudu nyaho heula hiji nyaho kana kasayanana nu maparin anugerah, dua nyaho kana anugerah eta, nyaho kana manfaat-manfaat eta anugerah, nyaho kana kaagungan eta anugerah, nyaho kana luhurna nilai eta anugerah. Moal bisa urang syukur rek syukur kasaha ari kanu mere anugerahna teh nyaho. Rek nyukuran naon ari kana anugerahna oge teu nyaho. Pahami ku urang. Tah muludan teh urang teh meh nyaho kana agungna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung kana manfaatna Rasul keur urang. Manfaatna keberadaan Nabi keur sakabeh nu beriman khususna bahkan keur sakabeh ciptaan Allah. Kumaha sih ari manfaat keberadaan Nabi? Kakara didinya ati bisa syukur, kakara ati bisa bunga, geus bunga bisa syukur.
Ayeuna aya anu barang bere ka urang. Dina hiji kotak. Kotak keur maneh kotak teh. Kan? Ukur dibere kotak, kotakna teh dus. Ya. Barang dibuka teh eueuh nanaon. Rek atoh moal. Hah? Moal. Ayeuna dibuka teh tai kotok. Rek atoh moal. Malah amek. Ari dibuka teh ternyata duit. Sabaraha 10.000 atoh nama ke atoh da bieu geuning dibere teh kotok mah teu atoh malah amek sabab nyaho ieu duit manfaat jadi nyaho karena manfaatna duit sok ayeuna dibere epete kertas koran sacuwir atoh teu henteu sabab dan cek urang ieu kertas sacuwir eueuh manfaatna ketika urang nyaho karena manfaat nu aya dina eta duit mimiti urang teh atoh kertas kumaha lamun barang dibuka teh duitna teh lain 10.000 100.000 sarwa jeung atohna ketika narima 10.000 jeung 100.000 kadar atohna sarwa henteu bakal leuwih atoh kumaha lamun dibuka teh 1.000.000 bakal leuwih kumaha lamun dibuka teh ternyata 10.000.000 bakal leuwih kumaha lamun dibuka teh ternyata 100.000.000 bakal leuwih kumaha lamun dibuka teh ternyata 1.000.000.000 bakal leuwih semakin loba duit jadinya dan karena nyaho manfaat duit semakin loba duit semakin ieu manfaatna loba nu bisa nutupan kabutuh jeung kahayang urang dina hirup bakal semakin atoh jadi ukuran ka atoh dina ati kumaha ukuran ka nyahona kana manfaat eta pamere kardinte hah moal atoh ieu dibere rasul moal Allah teh ngalahirkeun nabi urang ya ngaya ke nabi urang teh ingat yu teh kasayan ti Allah anu tohaga tohaga kumaha da teu nyaho moal atoh hari teu nyaho mah moal malah Abu Lahab mah ngewa Abu Jahal mah ngewa kafir-kafir mah ieu ngarasa risih ku ayana nabi teh ngarasa kaganggu hirup teh ngarasa tetenang hirup teh naon sababna canyaho kana tohagana manfaat kanjeng Nabi Muhammad kakaraknya ho manfaatna duit loba jalma nu kapelet ku bola ya bari teu bisa main bola tapi mun batur bisa ngutak ngatik bola milu atoh resep kemanehanana ukur kakarak bisa ngutak ngatik bola nah sababna make resep kan naon pangna make resep nonton doan naon sabab sabab aya manfaat cenah naon manfaatna eta bungah dina ati bungahna kunaon bungahna teh heuh bungahna teh eta ku kaistimewaan kelebihan bisa ngutak-ngatik bola bari lain sorangan batur nu ngutak-ngatikna teh keunggulan seseorang ukur bisa ngutak-ngatik bola bisa jadi kabungah nu ningali bener henteu urang pangnabungah teh naon keu ningali jelema anu bisa ngutak ngatik bola pon kitu deui teh mun ceuli ngadenge kana alusna sora
pan ngeunah ka dengena teh. Bener henteu? Di mana alus suara ka si Ujang ayeuna pokal. Aduh, alus jang. Pan ngeunah ka dengena teh nya. Pan manfaat teh eta ka ngeunah teh. Alusna suara seseorang. Aban lamun gote mah eta teh pokal teh bakal geunaheun keneh jempena. Bener henteu? Dari mana ngadengnya suara alus katong boros suara jelema suara manuk weh loba nu kapelet ku manuk torong tong boro mah manuk anu wah gitu kan suara neges jadi juara manuk murai lah tong baru manuk main manuk cinet metu lah di urang mah ya aya manuk sawah ngaranna teh naon titimplih mahal euy. Harga nanti mahal padahal di urang manuk sawah ditimplik teh gitu tuh didengekeun deungah aya ngadengena teh kan manfaat tuh jadi kagenah didengekeunana nu jadi kagenah ditingalina nu jadi kagenah teh kan difikirna mikir teh aya nu genah jang ongko mikir ongko bingung tapi genah jika teka-teki silang loba nu resep teka-teki silang bener enggak padahal teka-teki silang itu bingung loba nu resep catur padahal pan catur teh musingkeun tapi genah gitu kan kumikir lah gitu kan nilai kepuasan genah kumikir nah weh kan singkat matak ulah sok orang sangka ke pangeran dibere PR teh dibere perkara nu sulit da kadang-kadang perkara nu sulit teh bisa jadi kangenahan pikiran matak nyandung genah kayak gitu silahin kumah wah orang mah bingung boro-boro buka pemajikan dua cacak hiji ge bingung beda kudu guguruna ka tukang catur tinggal di tukang catur ha pan bingung teteh tapi genah genah ongko bingung kudu mikir ieu kudu mikir ieu kudu mikir ieu mikir ieu mikir ieu tapi genah hayang catur deui semakin ieu lawan urang berat wah semakin asyik tantangan semakin asyik gitu kan ngan canyahun kadinya ngan canyahun kadinya tuh tinggal di tukang selancar di laut orang mah gila silihakan hiu benernya hah siun orang mah soak gitu kan tapi tinggal di selancar mah nudeh peangan teh naon omak semakin gede omak mah gunung semakin indah. Ada gitu kan? Gitu tah. Ya. Ternyata dina sulit aya kesenangan. Ya. Masya Allah. Tayeuh sakur nu matak nyenangkeun kana pikiran, nyenangkeun kana paningali, nyenangkeun kana pangdenge, nyenangkeun kana pangamu, nyenangkeun kana rasa, nyenangkeun kana rampa jeung sawangsan. Tak itu artinya manfaat. Di mana geus kapadih manfaatna anu matak nyenangkeun eta urang bakal bungah. Tukang catur mah bungahna teh dibere papan catur. Bener teu? Resep sakata kesilang teh dibere buku teh kesilang teh di pembelikeun buluh meuni bungah. Ya. Acatet aku ulang. Tai bunga teh di mana geus nyaho manfaat. Naon manfaatna? Taina muludan teh rek naon maksudna meh nyaho. Karena manfaatna wujud Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek beja. Gitu kan?
Allah anugerah nu ku Allah diciptakeun di alam semesta anu pang gede-gede na manfaatna, nu pang luas-luasna manfaatna, nu manfaatna mencakup ka sakabeh ciptaan Allah angin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta kakarak beja teh kakarak kitu ngancan kanyahoan ku urang cipang merincikeun kumari manfaatna wujud Nabi gitu ka alam semesta, kumaha wujud Nabi manfaatna kanu beriman, kumaha wujud Nabi manfaatna kanu teu iman, kumaha wujud Nabi manfaatna ka jelema, kumaha wujud Nabi manfaatna ka bangsa jin, kumaha wujud Nabi manfaatna ka bangsa sato hewan, kumaha wujud Nabi manfaatna ka bangsa setan, kumaha wujud Nabi manfaatna ka para malaikat, kumaha wujud Nabi manfaatna ka bumi yeuh tanehna, cairna, baduna, seuneuna, hawana, kan? Kabeh ya tatangkalanana jeung bubuahanana jeung sagala nu aya di muka bumi kumaha manfaat wujud Nabi urang sallallahu alaihi wasallam ka langit, kumaha manfaat wujud Nabi urang sallallahu alaihi wasallam ka aras, ka kursina Allah, ka Lauh Mahfudz sareng kalam, ka surga jeung neraka, kana panon poe jeung bulan jeung sakabeh bentang jeung sakabeh ciptaan Allah. Semakin urang nyaho kana manfaat wujud Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bakal semakin bungah ati urang ku kahadiran Kanjeng Nabi Muhammad, bakal semakin bungah urang dijantenkeun umat Kanjeng Nabi Muhammad, bakal semakin bungah urang menang ajaran ngalangkungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah tak itu muludan terek itu. Dan dititah bungah, dititah bungah, dititah bungah ke kekeh teh teh teu bungah wae. Naon sabarna teu nyaho manfaatna siga budak anu dititah salat. Tombol budak urang geus gede euy. Dititah salat mu. Bener enggak? Titah maca Quran mung. Tuh. Titah maca salawat mung. Da kuduna mah bungah. Tapi nah salat teh jadi mung. Tapi nah wiridan teh euy jadi mung. Tapi nah salawat jadi mung euy. Naon nu jadi sabab? Sanyaho karena manfaatna eta kabeh. Acan canyahu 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 can percaya 100% acan dalemun beureun mah kepercayaanana geus digabrug tah salat teh, digabrug tah shalawat teh, digabrug tah wiridan teh, sapa poe sapa penting bakal pinuh ku Quran, bakal pinuh ku shalawat, bakal pinuh ku zikir, bakal pinuh ku ngadoa ka Allah, bakal pinuh ku ruku jeung sujud ya. Nu nyaho mah, nu yakin mah. Di kayakinan urang can buleud. Ya. Ingat, aya nu buleud, aya nu gepeng. Ya, naon bedana? Heh? Bulat, teu keyakinan yang bulat. Ya. Naon bedana jeung nu gepeng? Yang bundar, beda, bulat dan bundar. Insyaallah. Jadi keyakinan orang ieu masih kene gepeng kene. Aya keyakinan mah ngan gepeng. Kusabab gepeng kene can buleud jang. Can amis salat teh. Can amis maca Quran jeung wiridan teh. Ah can. Ya. Najan urang geus jadi ustad, geus jadi ajengan, angrep pahit euy, salawat pahit, dikir pahit, salat pahit gitu kan, padahal geus jadi naon, wah geus jadi mubalig euy, kan itu geus pahit euy angrep naon pangna pahit eta pahit bisa nyaho eta can nepi elmuna
Napan keterangan nama ngerti Quran jeng hadis ngerti aca nepi keyakinan nana aca nepi di mana geus nepi keyakinan nana kadinya nyaho bener-bener kerasa bener-bener manfaatna Quran, manfaatna sholat, manfaatna sholawat, manfaatna zikir, manfaatna wujud Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus alam dunia teh jadi reret malah. Alam dunia teh jadi rujit malah. Gitu. Geus hayang ngareret teh nu seger teh. Kabita malah nu saja rujit kabehna ge runtah kabehna ge kotoran kabehna ge musim cek batur alus hebat nu resep film itu nu resep film ieu kan nu resep bintang film itu bintang film ieu nu ka Korea teh anu ka India teh ngiblatna teh euy figurna teh karesepna kacintaanna teh kitu anu ka Ronaldo teh anu ka Messi teh anu ka macam-macam we macam-macam ya di mana geus nyaho agungna Rasulullah manfaat Rasul geus eueuh ka bae ya weh nu aya teh hanya Kanjeng Nabi Muhammad sumber na kaagungan anu mana kabeh nu araragu oge tetesan tina keagungan Kanjeng Nabi Muhammad. Para nabi, para rasul alaihissalatu wassalam, para malaikat alaihissalatu wassalam, para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, serendah-rendahna mukminin mukminat muslimin muslimat di zaman Nabi Adam alaihissalatu wassalam, nepi ka poe kiamah ieu nu araragung teh sihoreng tetesan cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Tetesan Kanjeng Nabi pan urang teh sakitu ngagungkeun ka para wali. Wah, cek urang hebat para wali. Padahal para wali teh ieu bisehna kenging tetesan. Tetesan ieu ngaranana ge tetesan loba, tetesan mah tetesan tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Dongeng karomahna wali anu kabehana ge tetesan. Mulai dawuhan Imam Sahibul Ibris ya. Ayeunana ngadawuhkeun dina kitab Ibrizna mun dikumpulkeun dihijikeun. Ingat kawalianana sakabeh wali di muka bumi ieu. Di zaman Nabi Adam alaihissalatu wassalam nepi ka poe kiamah disebut kawalian ieu makom kawalian hijikeun kabeh. Ieu bisa ayatnya ho eta teh hanya selembar rambut tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Eta teh mung kolektif euy. Kitu. Mata urang ngadenge jungjungan alam salam-salam waktos diisrokeun dimirajkeun lebet ka Masjidil Aqsa nu nyambutna ieu sadaya nabi sadaya rasul dugi ka ti alam kubur ge gugah heula bade nyambut kasumpingan jungjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya arwah para wali arwah para solihin hadir dina eta saat para malaikat ti langit ngahijijeung nu aya di bumi hadir di dinya malah pimpinan-pimpinan malaikat hadir di dinya rasa cenah dikumandangkeun azan nu azan ge Kanjeng Sayidina Jibril alaihissalam lajeng komat nu komatna ge anjeunanana lajeng diadegkeun salat begitu bade salat saha anus diusung janten imam jawab sing tarik Kanjeng Nabi Muhammad aya nu wantun janten imam malaikat jawab aya nu wantun janten imam rasul ulul azmi nabi aya komo sahana pun aja
cacat pantar ulul azmi pantar malaikat desa dina tuan tun jenten imam tesangem jenten imam karena imam kudu pang akangna dina segala hal tingali dina bab fikih cok tingali buka ku urang i ana tu tolimin ngaraji kriteria jadi imam salat mah kudu pang akangna dina segala rupa. Lain ukur pangfasehna bacaanana wungkul, lain ukur pangartina dina ilmu agama na wungkul, dina bab salat na wungkul, lain ya, lain jadi imam salat na malah lu pangkasetna, kriteria nanti kabawa, hah? Malah lu pangalusna kasabna usahana, tuh kabawa nanti usahana ge. Pangluhurna darajatna hatta dipandangan jelema ya malah pamajikanana kabawa mana nu pang pamajikanana pang solehna pamajikanana pang gelisna jeung anak-anakna kabawa euy sok baca ku urang tanyakeun ka ajengan hartina nabi urang sallallahu alaihi wasallam di usung jantan imam teh eta teh dalil pengakuan tisadaya malaikat tisadaya nabi tisadaya rasul alaihi salatu wassalam pengakuan tisadaya nama wa ta'ala anu pang akangna anu pang afdalna dina segala kasaean termasuk keluargana termasuk para putra putrina garwa-garwana segala rupana ya segala rupana pangkatna jeung segala rupana baik dimungguh pangeran maupun dimungguh sakabeh makhluk pangeran eueuh nupang akangna nupang afdolna nupang unggulna anginkan jeung Nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Kitu mulu datang meh nyaho sabab moal bisa bunga dipaksa-paksa kitu nyaho heula kadar kabunga nyaku maha kadar nyaho na karena manfaatna ieu anugerah ayo rasul teh siga kumaha manfaatna teh nu disebut rahmatan lil alamin jadi rahmat ka sakabeh alam semesta siga kumaha sih nah kitu bil mukminina raufur rahim nu banget welas asih ka sakur nu beriman kumaha sih welas asihna nabi teh ya yeah. Ari urang mah welas asih teh kapeung-kapeung malah lolobana ukurnya awe dina ati mere mah teu bisa kitu leuwih kanyaah mah nya eta oge ngan ukur berarti we nulungan mah teu teu bisa aina mah nya ah aina nabi mah beda bil mukminina raufur rahim teh jeung buktina wujud kasaean ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasakabeh nu beriman tah tinggal mesek ayeuna kumaha wujud kasaean junjunan kasakur nu beriman keheulaanan kasakabeh alam aina kasakur nu beriman heula kitu kan kumaha tah ieu kudu dipesek. Saha nu bisa mesehnya para ajengan. Para ajengan matak dina muludan usahakeun ya. Ieu mah ajakan-ajakan ieu ajakan nya kasakur para ustad, kasakur para dai, kasakur para mubalig, para ajengan di mana dina muludan. Umat kudu dipesek di dinya. Keagungan Kangjeng Nabi Muhammad. Kasayan Kangjeng Nabi Muhammad. Agungna manfaat wujud Kangjeng Nabi Muhammad. Dimimiti nur manfaatna kumaha. Lajeng ruhna manfaatna kumaha. Jasadna manfaatna kumaha. Lajeng doakna manfaatna kumaha. Mukjizatna irhasna manfaatna kumaha. Lajeng ilmuna manfaatna kumaha. Niatna akhlakna amal solehna dauh-dauhna kumaha manfaatna lajengna deui syafaatna doana kumaha manfaatna khususna pikeun umatna umumna pikeun sakabeh manusia umumna pisan pikeun sakabeh alam semesta buka eta ha dibuka eta teh
lain ngacacang nyaritakeun nu lain-lain kaluar dina jalur ari judul muludan euy, tapi loba nu kaluar dina jalur. Nu kitu mun kaluar dina jalur meureun dina istilah main bola mah ngaranna naon? Offside. Offside kan. Prikik kata kade. Bisa-bisa penalti euy. Leuhung keneh tendangan bebas mah euy. Tapi lamun geus penalti waduh ya. Riweuh ya, riweuh. Tah kitu. Karti-karti. Kardin teu. Geus heulaanan. Pan loba keneh ajengan. Loba keneh ajengan ya. Ieu mah rek naon ngaranna rek nempel keneh saeutik nya. Ya kana maulid anu diayakeun ku pun anak di dieu kitu. Oge barudak ahli pangaosan anu dipimpin ku Mang Ceng di dieu ya. Moga-moga we kalimat ieu teh sing jadi jimat. Amin. Keur sararea. Jimat kasalametan, jimat kabagjaan, jimat kamuliaan ti dunya tubu di akhirat. Alhamdulillah. Ayeuna mah rek ngajak marhaba ka sararea, tuluy doa mulut. Lain anggeusan kade lain, lain. Ya, ieu mah khusus e, ieu mah nya ieu mah Mang Haji ieu mah. Rek ngajak marhaba ayeuna tuluy doa mulut. Sugan we diijabah sagala kahayang. Hutang kabalayar. Amin. Babari ngahutang. Amin. Ye kudu ngadoa. Ngahutang ge kudu babari. Dina saat urang butuh duit teu boga, aing ngahutang euy tongporo ratusan juta miliaran. Nginyem 5000 perak, eueuh nu nginyem panjeri hate. Bener henteu? Aing dibabarikeun nginyem mah, ya. Ye kudu ya karasa, karasa. Ku Allah ieu barokah mulud ya dibabarikeun nginjem teh aing nginjem cenah buat 2 miliar borosot dibere teu make surat teu make naon cenah mot 5 miliar kolosor teu kudu mawas juga batur oh jaminan imah nada tangan itu teu ieu mineng imah mineng nana mot teh kan. Golos babari tak, tapi dah mayar nge babari, babari, babari. Salah satu nak nu jadi sabab hese dan nginyem, kan? Sabab hese mayar. Mun mani barang inyem nuliti kue ges hararese mayar tong harap mane babari nginyem. Catet tah, catet. Dicirian. Aya nu nyirian teh lain jelema anu diinjeum bungkul euy. Da pabeja-beja, kada sia tong mere nginjeum ka sia anu ka urang ge deuleuh nyebutna teh cenah enjing. Tapi ka ayeuna geus 10 taun. Disebut gede dah henteu teu gede. Teu gede kan uletik ku hayang geus teu amanah komo nu gede atuh pabeja-beja tadi nama urang teh ka babaturan saurang salembur jadinya heun atuh urang teh nginjem duit 1000 perak hese ya padahal urang teh boga dosa teh ka hiji jelema tapi kita gitu geuning dosa mah jang ya kasarua jeung kasolehan dosa mah sok bau kabalarea siga hitut duit teh sabar urang. Sok lamun aya di dieu nu hitung saurang, apa nu ngarium di dieu ratusan urang bakal pingsan. Wah, nu hitutna saurang. Ayeuna lamun kasolehan mah siga minyak wangi euy. Nu make minyak wangi ne saurang, tapi nu sararea nu ngarium seungit. Tah kitu. Tah kitu. Ulah boga rasa urang nada urang cidra soteh ka babaturan urang si anu gitu. Ngan saurang dah ai urang nginjem ka nu sajena mawuh nu mere ka urang gitu kan padahal ka nu sajena mah urang teh teu kungsi nyeun ka gorengan teu kungsi jalir janji teu kungsi kumaha henteu nya teh kitu siga naon cenah siga hitut geus kitulah siga hitut teh nya kade ngawadul siga naon hitut jalir janji siga hitut kade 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 kan. Jadi sama beja-beja aja lemah teh gitu kan.
amal soleh ge mun urang sedekah urang jariah tutulung kanu butuh tatalang kanu susah lajan saurang nu ditulungan ngan jadi seungit ka sararea padangan meu seungitna teh oh, si anu mah cenah sok tutulung kanu butuh padahal ditulungan lagi kan saurang bener teh yes. Ayeuna urang marahaba nya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi wa sahbihi jarakun jauh dan disawer yeuh tuh kali sabaraha 50 ribuan 100 ribu numpang letik na 2 ribu seribu ayah nu seribu nyelap walamma tamma min hamlihi sallallahu alaihi wasallam syahran ala mashhuril aqwal marwiyah توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وكان للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه صلى الله عليه وسلم ليلة مولده صلى الله عليه وسلم آسية ومريم عليهما السلام في نسوة من الحظيرة القدسية وخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا ayo maju di jalan ke dari sing deket awewe sakali ada kaharun sing deket ke dia pemenang pacarok ya di dia kudu ayo ngejagaan tadi dia ta ngejagaan bansur ngejagaan di dia ya Nabi salam alaikum barang Allah ya Nabi Thank you.
saudi mustamil lai saya Yeah.
الكريم وافض علينا ببركته لباس العز وتكريم واجلنا بجواره في دار النعيم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم
اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله للصدق والوفاء كلنا معينا ومسعفا وضوينا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه صلى الله عليه وسلم عندك يا الله قبولا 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 وعزا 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 وشرفا وشرفا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله واحرسنا من جميع المخاوف والأخبار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير عملنا في الإعلان والإصرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شهد لله له الفاتحة. Kabul, kabul, kabul. Aya duit menang ngadoaan. Ayeuna ngawakilkeun nyawerkeunan ayeuna ka Haji Kakang jeung ka Yeye saha Kang Iwa, Mang Iwan ya keur nyawer lalaki nyawer awewe kudu kabagi kecuali duit nu 100.000 nangan hiji euy. Puh layana. Sok ka dieu ka Haji Kakang, tagadenya ye. Mang Haji mare ketuluyan ka Sumedang sebab ayeuna aya udag gendeuh ka Ciranjang. Ahli kali ge bere jalan, bere jalan. Tong sasalaman kecuali rek mere duit. Kitu ge kudu gede. Sakitu nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.